Sadaya ikhwan dinten ieu pangaosan entong nepi dipohokeun sebab banget diwajibkeun bati urang ku ngaosna sae awon kauningan dosa urang dihapunten kempel urang dirahmatan sepuh anom kawajiban beunghar susah tepamengan supados urang emutan margi bakal dimaotan urang kudu mika cinta ka guru nulir pelita naos urang seueur harta wajib ngaos tong sulaya diutusna nabi urang nyaangan seluruh alam caangna kalangkung nyata batan lampu jeung pelita wajib syukur ka Gustina urang sadaya hambana ka nabina kedah cinta mika hareup syafaatna wahai kasakabeh umat anu ngarepkeun syafaat ka Kangjeng Nabi Muhammad seueurkeun maos sholawat taat ka Allah jeung Rasul tuturkeun jalana Rasul doa urang diijabah mun amal urang teu salah maka hayu urang kumpul nyumponan ajaran Rasul sakabeh amal diqabul di mahsyar ge urang kumpul Nabi Muhammad akhir zaman diparinan wahyu Al-Qur'an urang nyuhun tetepkeun iman dikuburna kenging aman urang kudu loba inget ayeuna loba maksiat upamina urang taat insyaallah urang